Eh, Desi. Mau es naon sih tadi? Aku mau, Des. Ih, itu mah anggur baru merenya. Lain kok. Alah, jujur be sih ulah ngebohong ka aing mah. Oh, Des. Astagfirullahaladzim, geus aki-aki bau tanah ge masih kene bae nginuman kos kitu. Tobat dai, tobat sia. Aing parusing, Des. Tapi sia lamun jadi dari kabuka aing mah, aing moal mabok-mabokan deui kok. Janji, sia jadi kabuka aing heula nya. Hayang amat, sia nek tobat Allah karena aing. Tobatna kudu karena Allah, dadai. Asih. Sia ke mana, Des? Eke opo, mana aja boleh. Eke opo mana aja boleh. Sia mah makin lucu bae, Des. Makin gemas aing ka sia. Burang-burang, saya senang mandi ngorok yuk. Coba aja, Dal. Bau amat nafas, nak. Bau nambah buak ya, mah. Nah. Jangan, dah. Kok bersikir? Banyak. Nah, saya tak. Ih. Eh, pala asli kita masuk ke isun sih, Mas. Oh, sia. Tanja ada doanan. Ai. Eh, itu sih mau didin mah. Cara ngapae kos bangkok kelapar. Sia ini keres benar lu udah diganggu orang jahat ada doanan. Benyo, ke mana sia? Dil, si Benjo mana? Nyao des, angin kerniangan yuk. Enak gak sih dengan si Benjo? Abah si Benjo kere isuk-isuk telepon ke aing jumehna transfer duit. Kita dibikin ke si Benjo. Oh, abah sekadikin duitnya. Jadi duitnya saro Beijing dah reng dua anjing si Benjo. Oh sih, ya gak? Berapa duit yuk? 1.500.000 doang ya? Oh, lumayan be sih 1.500.000 gak? Oh lah, kudu bersyukur. Bagus lah, aing udah kulin hula kayak Mas Yanti. Saya mau yang diupahan tak ya? Ulah, terus aing mantep kudu diupahan. Ih, serius? Oh, bagus lah. Nuhunnya? Oh. Bager ya si Desi. Geus magelis, bager, sempurna jasa hirupna. Ngeun hanjakal. Nasibna goreng jasa, boga kaboga kos gaang. Desi. Mantep. Wah, kelar ye burang-burang nginum pake es. Mantap seger ya mah. Mang, naon ieu? Kayaknya seger amat, beureum-beureum ki nginum es. Oh, Met, hayang bungsa ye, es anggur beureum. Eta sia. Mantap sia Met pake es batu mah. Hayang bungsa ye. Embung lah, haram mang minum kos kitu mah. Ulah diinum dosa, minuman setan eta mah. Eta sia minuman setan. Hola, geus mang lah ulah ngajak urang nginumna ngajak setan bae mang. Bagus sia Met, oh iya. Eh Met, mang dadai. Nah, pas asubek ye. Tah mang, nginum aja si Subek bae. Berarti si Subek setan dong, Met. Emang dadai pinekeun eh, pugu-pugu nyebut setan ka urang. Geus gading sia ulah lo bomong. Ya hayang mung si anggul beureum bek. Astagfirullahalazim. Tobat mang, tobat. Ingat, awak mang dadai geus bau mayit, tarin di adanan. Eh, teh sia kula mosret si hareup-hareup aing ngomong. Sia itu mah perlah ulah di dia. Pinekeun sia. Lagian kolot-kolot ku awu tobat na kalakuan teh ya. Coba bacot sia. Umur mah unu nyaho bek. Kajin teu naing kolot. Bama sia anu diada nanti heula. Pinakeun sia. Minum aing lah. Kunaan si Benjo? Benjo. Dia budak-budak orang tanah kan, Mamet? Orang tanah? Oh, tuh, orang tanah tuh. Unu-unu di tempat Benjo, orang tanah. Mamet, cuman lini teh apa kata si Benjo? Ih, emang kuna sih, Mamet, ngobrol-ngobrol si Benjo. Nggak lunjak kata si Benjo. Menyaing kergena-gena hees, sungguh tak ingin di. Dia supan palas di kumana enak. Eta siapa rapat si Benjo? Oh, ngelunjak jasa, Mamet. Nggak saing menek, udah si Benjo kalah, Mamet. Oh, nggak ditemang.
Met, ke mana itu emang Didin? Mana buru-buru gitu? Ke ngubur si Benjo, Bek. Ngubur si Benjo? Emang kunaan si Benjo, Met? Biasalah si Benjo ngajailan Mang Didin ke HS cina. Bek, setilung nginum bareng tajam ngadai. Entah lah, aing mah tilok nginum anu haram gitu, Met. Kan aing mah jelema suci, betul tidak? Suci naan mah sih ya. Suci lah aing mah jelema na tilok boga dosa, bersih hawak aing mah, Met. Bersih cina, benget ge. Kotor gitu kesetoran embe. Kostai embe dong banget aing. Tah, eta sih nyadar. Ini aingnya nu ngomong. Ini tuh bae sama Met ngomong na. Dahsyatnya bila dibandingkan dengan senyumanmu membuat aku jatuh bangun. Oh oh, I love you Desi. Tetap ya, Bang. Nah, karak mah CS aing datang. Dekat dia, duduk dia. Dekat dia. Orang mabok nyanyi bareng yo, aing boga anggur burem. Wah, mantep ya mah. Oh lah Dil, kamu pakai es mah, mantep sih ya. Oh, mantep ya mah. Hayang atuh mang. Kalau CS, ya. Asik. Mantep Dil. Mantep jasa kawat. Hatinya. Ya gitu. Hey, Bang, tolongan Benjo, Bang. Cekunaan Benjo. Benjo, dia udah-udah mandirin, Bang. Kunaon ge sia dudak-dudak si dudairang? Manehna ku Benjo, di jailan ka HS. Haju marah. Atuh mantak marah lah di jailan mah ku sia. Ngomong-ngomong, Benjo minta es ye. Benjo haus. Lah hayang sia mah Jo, ieu mah anggur beureum lain es biasa. Ih, Mang Dadai, Mang Sandil, parah he. Burang-burang marah, abok oh. Mis lu bawa omong, mabur sih kaditu. Nyao kaditu, letih kaditu sama. Bagus lah, mending meja mabur, tercepet hela. Bisa emang gedin. Oh, situ. Lanjut lagi, CS. Itu punya. Lanjut, CS. Sampai mabok, biar cepet naik. Ayah. Woy, Dil. Aduh. Alosia kemana? Nggak lu nyakit Alosia. Aduh. Aing keres, dijailan kumpahnya, nak. Ayo situ, tadi mama burna, halo orang mah tuh. Harap jadah doanganan. Awas kuing Benjo sih kok, lamun benang kuing. Yes, Din, santai behela. Aing nyaus ya, awas. Mendingan, minum es, hela beyo. Boleh doi, nyawa bahas si aing kerawas ya. Tapi, tumben-tumbenan siapa bager ke aing? Sebenernya nama aing mah bager, Din. Komo lamun si Desi dibikin ke aing mah aku siya. Matak lebih bager aing mah kasih ya. Lo macam-macam duduk siya. Sampai modal ke sia-sia mah mau lebih kan kuing ke sia. Ih, ku pelit sia duda irang. Atau lain masalah pelit tuh doi. Ku dengar artis sih malah. Ngeslah nun. Baru jeng tengah lagi es naan boy iyalah. Emil kena ngasih Benjo di. Mun benang dicapokan kuing kasih Benjo. Kemana tadi kemana? Tadi itu mang tuh. Oke nun. Nek jabokan si Benjo cedek. Paling gedeng di game enak goler di jalan si botu nama. Jemene mah teluk biasa nginum minuman koski. Oh, Dil. Mana nama nginum sagelas ge. Mata ka jongkeng. Betul nancer. Katro. Tuang mang, tuang. Lagi. Agak lah tambah dok. Aduh, mulai ya. Ayo lah. Ay, parah. Ya. Waduh. Emang Didin, deh. Aduh, kok jira aing jadi liur kieu sih? Aduh, apa gara-gara aing mantas dibereng nginum cai es teh gitu nya, ku si Dada jeung si Sandil. Aduh, mana tengeunah gitu eta cai es na. Parah ieu mah, semal bener. Aduh. Oh, jadi Mang Didin mabok. Dasar oon. Mang Didin. Benang bae ditipu ku Mang Dada jeung Mang Sandil. Dasar oon. Berarti geus kieu mah Benjo aman dong. Moal dia udah deui eta ku si Batuna. Beak Dil, geus beak Dil. Sama ku aya bae. Parah. Kurang ge Mang. Kurang loba minumanna. Jadi kurang ge mabokna.
ai kurang mah ceki aing be dil kena tekokeun. Mulai ih. Jemal kuat orang minum na ceki emang dadan bau. Kos bau ceki ucing. Ceki aing mah mantap sia dil. Bahkan bisa pakai ubar. Kata. Ubar naon mang ceki na? Ubar kapelag dil. Lamun sia kapelag tulang nginum ceki aing mah insyaallah jadi cager mang. Jadi amandel. Ini parah ini. Parah emang badai. Amandel dina beung meureun noh. Atolah. Aduh. Kurang kene ieu mah tanggung sabotol deui mah. Mantep ieu. Atuh kurang mah meuli deui lah dia. Siapa yang meuli nak jaing mah teu boga duit. Oke, santai kawan. Kurang keboga duit ya. Tadi abah si Benjo ngiriman transfer kasih Desi. Nah, terus kira mau lige. Santai. Eh, Tasya. Ya itu mah daun sandil. Oh, aja. Perasaan tadi si Desi merena duit ke orang mang. Kok kuari berubah jadi daunnya? Parah sih, Adil. Gak bisa ngebedakan duit aja daun. Oh, bang, gue liur orang. Ada jadir, ayo lawan sih ya. Ayo mabrur Adil lah, orang ulin. Ayo geng. Guys, itu pijin di tamblok, kalau dibawa-bawa. Nah, mau sini daun gak? Oh, aja. Ayo. Eh, tangguan. Aduh, aduh. Asik, kalem, kalem. Duit. Duit beneran ya, Pak. Tapi duit sahanya. Lah, sabodo. Duit sesaka aja. Bisa jajan ciki. Apa ala dong ieu mah Benjo? Ayo boga loba duit, Pak. Aduh. Hei Didin, si aku naon? Sirah aing liur des. Si muriang tah. Hah, hudang ge Din. Si aing mah. Aduh. Hei, hudang. Teh, kunaon Mang Didin? Teh nyaho dak. Aing mang gimana Didin geus ngagoler kieu. Mang, sadar Mang. Mang Didin kunaon? Bek, kayana Mang Didin mah kecapean munnya, matos ngubur si Benjo. Oh, umurnya. Mang. Emang kunaon si Didin ngubur-ngubur si Benjo? Mang Didin keur hees di jailan cenah teh ku si Benjo. Ih, si Benjo ku jail ge hirupna. Tong geus gedak, coba bawa ka imanah lah yuk, karunya batur. Oh, Komet, kasu bek. Mang Didin kunaon yuk? Kunaon, kunaon sia. Yaho. Mang Didin ngagoler di dieu Jo, pasti gara-gara kecapean ieu ngubur-ngubur si bae meureun. Oh, hehehe. Mang Didin mah keur mabok ya guys. Mabok Jo. Oh teh, jadikan Benjo diuber-uber kumanehna. Ju, katibu Mang Dadai meureun. Terus ku Mang Dadai jemang sandil dibari nginum anggur beureum. Dikira manehna mah kuku maung, puguh anggur beureum. Pantes bae ieu jelema teler hareng mabok meureun. Ngalunjak si Benjo. Aing keur ngeunaheuna hees. Malah dijailan ku sia. Dicabok si kuing. Mang, Mang. Terus lah, orang udah bye-bye, Mang. Moh. Hongus, ge. Ku Benjo dibere duit. Asal orang damai, kuma. Jok, lo bawat duit, cia. Iya, dong. Yo, Jemang Didin. Cepet. Asal orang damainya. Oke, bro. Kerma bok, ge. Ayo diajak damai badai, ke. Emang nage duit mah bisa menyelesaikan masalah. Aing minta ke Jo. Oh Jo, bagi-bagi atuh aing sikeur boga duit mah. Ih, hayang bae. Ongges ya. Tah. Cepeh hewang. Asal aturkeun Mang Didin nya, balik karunya. Siap, Jo. Bager jatuh sia Jo. Nuhunnya Jo nya. Oh, kasebek. Aing mana Jo? Tadi sige hayang tah. Hooh lah, si aku kabina-bina amat Benjo ai budak dibere ai aing hento. Ongges ya, cepet tah. Nah, nuhun, Jo. Oh. Iya duit menang ngiriman Abah Sia Teh, Jo.
Eh, lain lah. Duit menang ngiriman Abah Benjo mah, mal mungkin ku Benjo dibagi-bagi. Abah Benjo macam ngiriman duit teh. Abah siang geus ngiriman duit kok, Jo. Ngirimana transfer ka aing 1.500.000. Oh, tah. Jumahana ge duitna? Kok tadi bikin ke Benjo? Ku aing dibikin ka si Sandil. Oh, tapi kok Mang Sandil teu ngomong-ngomong lamun abang ngiriman? Eh, Jo. Cek aing mah geura cokot sia duit si Sandil. Bisina ke eta duit dipake meuli minuman. Oh, nyah. Kudu geura dicokot imah bahaya soalna ieu. Halo saya Jo, nengal si Sandil, bari mau mandiin balik. Oh saya yuk, saya yuk. Mah, orang sampai. Tengok. Kawan-kawan. Ngapain sini di situ? Ngapain sini? Nah, Mang Sandil yo. Guys, I love you, baby. Aduh, oh, biar kata kamu gona mirip bayawak bagiku. Iya sih, lu namanya. I love you, baby. Jelas ya, Duan. Lemah babok mah, bebas des, Odil. Yoi kawan. Gas tinggalkan lah, wadahnya jemah merabok mah. Oh, ja. Gas ayo, nantikan Mang Didin, Mek. Kunaan kita, si botuna digegotong gitu. Eh, parta manehna, terus dibere minuman ku kami. Gara-gara Sarya duaan, iya. Naon bareng si Didin dibere minuman malah sama ku Sarya. Kuku kalau buku siya mah, oon des, benang ditipu. Kuain dibere anggur berem, pajar kuku cap maung. Penjaran lah sama duaan. Mang, mana duit kiriman ti Abah Benjo? Cenak ku tadi sih, dibikin ke Mang Sandil. Oh, Jo. Si Desi, Jo. Nipu aing manehna Jo, si Desi tah. Ditipu? Oh. Nipu naon, Sandil? Eta des, tadi ini dibikin ke aing, lain duit. Orang jero daun KB, des. Daun? Oh. Kuaing mah, di kantongan, bejing amplop-amplop, nak. Pas dibuka kuaing jero daun KB, judi picin mereka bejing amplop-amplop, nak. Jelma edan, sia Sandil. Orang aing mereka sia duit kok, piraku daun. Kehula. Mang. Iya, amplop Mang Sandil lain. Kok ID sih ya sih, Jo? Waduh. Mang, amplop anu dipicin ku Mang Sandil, iya beneran duit kok lain daun. Tuh, beneran duit tuh. Kok jadi duit beneran sih kok hari? Oh, aneh sih dirinya. Kok berubah jadi duit sih? Lain aneh, tapi sia duaan anu geus mabok parah. Aneh. Beget mainan anu aneh. Teh, Kak Memet, Kak Subek. Kadieukeun lah duit Benjo anu tadi dibikin Tia, balikeun. Embung Benjo. Nyao Benjo, kumaha sih sia? Duit geus dibikin si dipenta deui. Borok cikutan sih ya. Wah ge, ja Benjo teh nyaho lamun eta duit kiriman ti Abah Benjo. Balikeun ih. Embung, Bek. Kabur ge, balikeun dah. Hei. Hayu. Kak Memet. Masya. Oke, tempuan. Adil, siapa belum dangder putung? Ayo, lihat atuh kawan, mereka dangder mah. Aduh, ini kurang balik deh, Benjo. Benjo sian mah ke kamar Met. Sian, Benjo yang sian dah. Badin, duit Benjo anu tadi dibikin ke dia, Mang? Benjo lu mah, sesuaiin doi. Tak.